baku geus babaledogan teh. Eureun sia Yahudi. Naon nu kajeng nyebut Yahudi? Eureun lanan sia murtad. Pakai jeung nyebut murtad segala. Nah memang urang nyembah kana teko itu. Eureun sia tara salat. Nari salat kudu bebeja. Bukan kudu ngamiskol dek salat. Nya heuh salat mah kudu bebeja. Nah, Pan bebeja. kudu niniatan sagala rupa ge. Paninung suku ge ulah nyaho ari ibadah mah. Inung suku milu ibadah goblok. Lain ulah nyaho. Jadi inung suku kabeh sagon anggota badan teh kudu Kumaha? milu salat. Kudu Matak di dieu pentingna salat berjamaah. Oh, penting teh berjamaah teh Kang. Berjamaah teh bareng. Oh. Gotong royong. Oh. Panon milu salat, irung milu salat. Oh, jadi anggota badan teh nya. Gawe bareng mun leungeun ulah sacokot-cokotna, lamun lain cokoteunana. Nya heueuh. Mun panon ulah satenyo-tenyona, lamun lain tenyoeunana. Lain tinggal yeuna. Ya atuh. Da bener teh. Heeh. Tabarengkeun heula dina wujud sorangan berjamaah. Oh. Ieu mah sungut nyebutkeun Allahu Akbar aya hate kana pangabutuh. Eta teh berjamaah teh. Oh. Teu lurusnya Kang. Nu matak modalna urang teh kahiji kudu boga rasa atawa kudu ngabogaan power is focus. Naon power? Artina teh fokus. Oh, fokus. Duana terobsesi. Museum. Katiluna disiplin. Disiplin ada. Teh. Eta Ai ngaran-ngaran disiplin teh eta teh takwa. takwa teh. Ai dina takwa teh aya wau waroi hartina apik. Oh, jalma takwa mah apik ya Kang. Apik. Teu sagawaya. Tuh. Lamun urang diparengkeun jadi pimpinan ieu kade nu dihuapkeun teh teh nah rezeki halal, nah menang korupsi. Atawa haram ya Kang. Heeh. Nah ieu teh rezeki nu rek dihuapkeun teh ladang judi, ladang basilat atawa ladang halal. Atawa ladang. Hak urang atawa hak batur kade. Jadi kudu bisa misah. Apik teh. Ceuk kolot baheula mah ulah dahar eukeur lapar. Nah, Ulah sare eukeur tunuh. naon ai dahar? Hartina ulah dahar eukeur lapar teh tingali we nu lapar. Da kumaha nu lapar? Da nu lapar mah janji kedewek. Janji am Si teh. banyo ge tara. Bener. Tuh. Janji am teh Kang bener. Jeung komo urang lobak libuk harta kekayaan ulah waka dihuapkeun lamun tetangga jejeritan kalaparan. Kalaparan. Aduh. Tuh. Bener Kang. Nya. Bener. Ulah dahar keur lapar teh. Ulah janji belawak. Wah, ulah janji belewak sing apik heula kumaha carana. Pikiran heula nya Kang. Tah di dieu pentingna agama teh. Di dieu. Ulah sare eukeur tunuh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug. Janji geledug di Di mana? mana we dugna? Di mana we sareupna da teh cokolot mah ulah sare sareupna jang beusi aya sanekala. Nya bisa kasamar sanekala. Artina sareupna teh di mana we dugna? Heeh. Tong boro make jeung di luar sanajan di jero imah samemeh sare teh atuh nulakan heula panto. Tah tertib. Yang tertib. Janela tutupan heula. Heeh. Bebeja heula kanu kagungan sabab dina waktu beurang teh urang teh loba nikmat nu kaalaman. Nya bener. Syukurkeun heula, tobatan heula nafsuna, oge salabarkeun kabeh da urang mah teu ngaboga-boga. Oh, anggota Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Heeh. Bener umur anu ngadu. Bikeun bisi diparengkeun maot eukeur sare. Keur sare salabarkeun heula. Ai ngaran-ngaran geus bebeja heula mah pan urang teh genah. Kadena. Geus dibikeun, Nya. geus pasrah, Pasrah kanu gaduhna pasrahkeun. kanu kagungan gitu yang gaduh. Itu. Bener Kang. Ta eta apik teh euy. Sebat takwa teh eta Kang. Heeh. Apik. Nu matak ceuk dewek tadi si tara salat. Heeh, Eta teh kepagawean kitu teh sarua jeung nemongkeun diri tara salat.
Oh, jadi tina pagawean geus ka Ai ciri. salat teh saur ulama mutan nabi, ai hartina ulama mutan nabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. Oh, Ai salat teh aya 3 huruf. Naon wae teh teh? Shod lam ta. Ai disebat Ai shodna teh sidqul qauli. hartosna. Artina bener ucapanana. Oh. Ngaran-ngaran nu bener ucapanana mun ngomong tara dibarengan ku bohong, ngadek sacekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna. Tara wani ngurangan jeung ngaleuwihan kana perkara nu geus ditangtukeun. Mun panjang tong wani neuteuk, mun pondok tong wani nyamung, mun condong tong wani motong. Oh, eta. Pas tukang salat mah ngomongna Adi eta nu kadua lam naon? atawa ahli salat. Nya. Ahlina. Tuh. Ai lamna kan? Ailamna teh layinul qalbi. Naon hartosna? Artina leuleus hatena. Tuh ahli salat mah. Laleuleuh satena. Ai leuleus hatena teh dina prak-prakanana sopan santun ramah tamah DP-DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kana tapel malapah gedang kaituna tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. Oh, eta teh. Nya. Ai eta takna. Ai takna teh tarkul maasi hartina teh geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Oh, eta Tupina dijauhan komo maksiatna. bener kan. Da panayagan bieu aing ngiga kendang dijempe-jempe eta kokot jilakakeun batur jauh kana salat sia teh. Oh, jadi kacirina teh tina pagawean. Matak beungkeut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tah leungeun teh peueuhan di dieu. Nya. Ieu mah kendang dikeplos-keplos aing nepi ka wiwirang goblok. Saberin tinggal jadi ngamak. Cacak sarombongan sia teh kamajang deungeun-deungeun. Ukur mah pegat macet anda. Heeh. Tadina hayang we heureuy, tadina banyo teh. Urang ngeureujeng saha? Lamun dek banyo intern jeung aing. Bae urang ngeureujeng saha? Iya kan di depan publik pan sia teh geus karolot. Ada teh ngarubasakeun budak atuh. Intern jeung aing sok dek heureuy mah nepi ka silik kadek cenah naon jeung aing. Asal banyo we. Cek saha geus? Hampura we. Jebret kadek nepi ka buntung sirah teh. Hampura ah da heureuy tuh. Oh, hampura aing ngadek mah tuh. Jadi urusan heureuy. Jadi urusan. Tak kitu euy. Saya bener Kang. Moal sekali-kali. Ieu teh bapak hajat teh sagala diayakeun. Wow. Siang kene sagala diasongkeun. Kaopak-opak ya so. Naon nya eta hayang ngahibur budak? Sajabi ngahibur nu sanes teh. Da lain ngan ukur ngahibur murang kalih nu digusaran ieu teh bebas ditonton. Nyanya atuh Kang. Tuh ngawalatrakeun pangdangu, ngawalatrakeun paningali. Paningali Heeh. di luar desa ge sing karurunyung. Bujeng hinga ti jero desa sanajan ti luar desa oge. Sing karurunyung nong. CS nu di mana-mana. Nyanya Kang. Cara rumping usum halodo ongko. Halodo kamelengan. Nya, Bener Kang. pan aing ngaran-ngaran usum halodo mah beuki kebul we jalan teh keur maruksak. Heeh. Meni perong irung teh. Alah. Ampun. Nyata kitu. Ulah hayang meuli apel Naon? Ujung ulah hayang nyari apel halus mau beuli we. dina calana Aya naon? aya rambutan. Naon teh jeroanana? Ulah hayang ka Karang Ampel, jalanna awut-awutan. Endok iraha atunya alusna. Heeh, eta kanu rek ngawak naon anu rek jadi wakil rakyat, anu rek jadi pamimpin baligoh pagede-gede. Gede-gede gitu kan. Heeh. Surah seri dengan Pakasep-kasep. Padahal baligoh nu sabenerna mah Allah. Da kumaha cara nurutanana? Akibat tina baligoh Allah diterap-terapkeun contohna tutuwuhan tatangkalan dijadi-jadikeun ku Allah eta teh baligoh Allah. Oh, Karyana jararadi pan kulobana tatangkalan biji sumber cai. sumber cai manfaat. Bener. Karya nu pinuji tuluy lautan aya laukna. Hah? Lah, Nepi ka jelema teh sumpah
moal ayat di pangeran anu wajib disemah angin Allah da manfaat karyana leres jajadian memang tah ku karya-karyana geura sok teu kudu baligoh diterapkeun da rakyat oge ngarti engke kamaha-maha da yeuna mah jadi ucing-ucingan rakyat rajeun dek milih dibere duit 50.000 duit teh sapira duit 2 poe ge beak 50.000 tapi sangsara 5 tahun bayangkeun ku si orang salah kene ulang memilihna teh nya Kang tapi gitu. 10.000 satahun Kang. jalma iman tuh mujak agama mah ya ayyuhalladzina amanu jalma nu iman umat maneh ulah milih bapak-bapak maneh dulur-dulur maneh lanceuk maneh jadi pamimpin sakirana eta jelema masih kena kupur sabab nu kupur moal matak ngadatangkeun kabagjaan dunia akhirat malah nu kupur bakal ngundang malapetaka ajab teh kan bener itu meringkak sama bener mah siapa cek kurang moal sedek rokok-rokok cicing lanan udah ku si lain nya lain ngaganggu wae ting itu tukang rokok ngaganggu di dagor kau ini gitu mantang kan bae usaha tapi heueuh nu usaha kan bae cek tukang rokok teh sarua we jeung sia cepot aing keur usaha heueuh pek cing payu euy cing payukeun eta teh keur marawan anak pamajikanana di belah teh sarua jeung urang ibadah maneh oge jang pek niatan sabab panghade-hadena ibadah teh nyaeta maraban anak pamajikan ku rezeki nu halal doakeun sing murah rokona kitu Kang alah ngan dewek teh gagebegan teh euy naon wake gagebegan Kang teh lain Gusti Batara Kresna kawas eueuh di ahli abdi ke kitu pangemu teh Kang make jeung miwarang dewek dia kita nganterkeun surat sangki pedangkeun suratna teh ka itu ka sawarga maniloka ka hiang otipati jagatna teh Batara Guru Allah eta nu jadi tanda tanya ting tina naon kasang tukangna dewek dipercaya duka teuing eta mah penghargaan we ka akang meureun dan nu hayang-hayangan mah teu dianggap geuning nya ari aing anu teu mais teu meulem paribasana teu mikir-mikir acan bujeng hinga kanyaring teu ngimpi-ngimpi acan dititah dipiwarang teh eta meureun kanu sejen mah teu percaya meureun teu percaya teh leeh kepercayaan ngadon aing salaku figur nu dititah teh oh di dieu meureun krisis kepercayaan heeh oh atuh da sararea mun ieu teh datangna teh tina aspirasi rakyat da ieu mah geus teu percaya ka partai geuning nya beres ayeuna mah geus teu percaya ka partai geuning kalah diseungjurikeun teu percaya anu dipercaya teh nama figur bener figur akang ayeuna mah nu matak ayeuna geuning loba geuning artis-artis selebritis jadi pemimpin nu jadi bupati nu jadi gubernur wakil gubernur jadi dewan jara di dewan teh heueuh kitu aduh kateuing atuh akang tuh kateuing tanda tanya kene atuh dina seuh-seuhanana nyalurkeun aspirasi rakyat teh heueuh teh nya bener dek nanyakeun teh heueuh kitu eta bisa ngajawab kuring oge atuh lamun heueuh nah kieu wae atuh eueuh perubahan heueuh monoton tukang tahu tukang tempe kawalahan ayeuna hese neangan kedele akang ngomong kamari mah ruas jengkol 80.000 sakilo cacakan bau sajabat mahal teh hese tukang luar biasa kejadian dunia romantika kehidupan segala jadi pengalaman segala jadi duka denge mode dewe kamari naon akang kamari aya kejadian naon aya kejadian anu aneh atuh nu aneh kumari akang dewek terek nabeuh harita teh ka pusaka ratu basa tos boboran makanya geus boboran pisan karek 2 poe lebaran nya harita teh harus mudik atuh dewek teh ini teh sore teuing ti ditu teh teu nyaho macet wah total macetna saja jalan teh macet
dewek eta karek nepi ka ledeng geus jam 5 mangkaning sieun kaburitan. Oh da karunya kudu hajat meureun dagoan we. Pasti Ai panayagan mah ini isuk-isuk dewek mah hari teh sore. sonten da biasa lagi sonten Jam 4 pelebah ledeng deuleu macet. Bakating kureuwas karunya kanu hajat deui jorei wah yang ngising. segala karasa gitu teh pokoknya. Wah eta mah aing lulumpatan kabeneran euy. Naon Kang? Aya susukan belah wetan terminal ledeng teh. Aya di dinya bener. Memeh nepi ka susukan teh deuleu eta podol maksa hayang keluar. Busiat. Atuh perecet teh keur leumpang teh. Ai busiat segede hulu. Heeh. Busiat. Namanya ai dia. Ah lain busiat, gede-gede teh modal Ada gede atuh. Datang ka susukan teh wah piceunna calana jero teh. Duh. Ada bau. Atuh dewek teh make calana jero. Aing geus ngisang, aing geus bebersih. Sup calana panjang diasupan ku calana teu nyaho sakuna kajejek. Barawak teh tuh jadi molongo. Atuh katutuh hirup. Heeh. Ngan aya saku soek mah panteu kaciri di jero. Teu kaciri aya saku jero. Datang kana mobil teh anger kene jeung mogok mobil teh dihese di hirupan teh. Wah dikitu dikieu gitu huru. Tina panas bener tadina mobil. Nya dipake wae tadi. Kabeneran aya mobil nyulusup nih bus nu arah Pamanukan teh ning. Tarekel kana bus dek teh. Da sieun kaburitan teh ka Pukasar Karatu. Bintang murni. Ai dina bus tong boro anu diuk nu nangtung ge pas sedek. Arus mudik dewek kabeneran dina bus mah aya pamuntangan kieu geuning. Di luhur aya. Heeh. Ai di rem teh beletuk sirah urang teh sirah batur. Eta mah aya copet di tukang yo sulusup teh kana saku. Ada eta aya wae. Direret ku aing awewe copetna teh di. Teh nyahoeun saku aing molongo soek. Lempeng pisan gep teh kana bobogaan aing dah. Eta copet ngomong nah cenah HP teh hipu. Jeung HP teh ngarenghap. Dumeh ku aing ge dikenyetkeun. Dan nu SMS eueuh. Wah didengkek ku aing kokonna teh kak. Beunang sia copet ku aing sok. Direret teh awewe. Kaprong-prong beungeut aing jeung copet. Sok sia mending dicarawokeun copet ku aing. Abeh pada ngagebugan mending cook. Mahantu. Nya meureun manehna teh mending nyook. Nya Atuh ngeunah we nepi ka Pamanukan teh peler aing ge. Aduh ampun. Heeh. Geunah we kitu mah. Alah ampun. Teu karasa hareudang. Alah Pengalaman nepi ka kitu teh aing. beka kitu. Pengalaman geus sok aya wae. Alhamdulillah euy Sinen jararagjag kene ye sanajan nu ngapeuting. Oh, ngarora. Ieu teh lain tanaga weuteuh, tanaga leuseuh. Leuseum ti Keur mah panyakit nyararedak tamah-tamah buyar tapung. ti sukan lebaran kikieuan. Eureun. Teu sangka nya Sinen ye kararuat. Alhamdulillah kuat. Udah nu bareto mah geus karolot. Atuh da geus karolo. Geus Taragan diganti ke budak ngora model kieu ya duh. geus arompong. Regenerasi. Nya. Nu baheula mah geus arompong. Dalang geus kolot Sinen ngarora kene. Nya kan keun bae ka jurung we ku Sinen kan. Ngan ari hitut dalang jeung hitut Sinen beda. Ah, na make beda segala. Ai hitut dalang mah tara kadenge tara. Nah, make tara kadenge. Apa sok ngahiji jeung kecerek. Nah, kumaha teh teh? Kadang-kadang heula hitut ketang dut cerek. Nyawa-nyawa melanghir mah. Heeh. Ai hitut Sinen mah ngageber. Ngageber kumaha ya kan. Sakitu. Nah, cenah make kitu Wah, cepot. kayak ngageber Meureun jauh-jauh. eta Sinen pan sok emok. Ah, emok. Meureun eta pihituteun teh rek jalan ka tukang meureun kapenet ku keuneung. Nya kapaksa seseleke ka hareup. Meureun aya lemer kadupak. Aduh ampun. Beureun aya Pak. Tetenya ye. Halus sorana kan.
Pakai jeung jeung bauna teh itu cenah 2 kali nih. Nah, kan pakai 2 kali. Dan sarua Nu hiji bau waduk. Hiji bau egerin. Mun hiji di menyaho jaga. Bau kolaborasi bauna kan. Mun ngarang laguna Hitu Sinden. Ada apa? Hitu Sinden, hitutna 2 kali. Dutut breng. Hari hitut ngadurulung. Da apa ieu? Karunya mau balik ti Arab. Nah, maka karunya kan balik ti Arab ya kan. Aya di Arab teh digaweana teh 2 tahun. Oh, kon jadi supir. Lalaki ieu mah jadi TKI. Mau usahakeun pamajikan mun digawe di Arab jadi supir. Supir ngakutan onta meureun itu. Balik ka lemur. Eta mah pamajikanana sono meureun. Nya atuh. Boga duit ongko. Loh, duit gede ongko. Kadenge we ku bangsat. Eta bangsat sok kadenge wae. Saha kira-kirana? Serius? Si anu balik ti Arab pasti mawa duit gede. Sabot keur kacarai nu boga imah eta bangsat sulusup pe abus. Langsung ka kamar ngabedo-bedo lomari. Bangsat nih Keur ngabedo-bedo lomari kitu nu boga imah datang balik ti cai duaan. Heeh. Cing galulutrak eta bangsat leuwaseun. Kamana aing lumpat yeuh. Sieun ka Parego. Kabeneran teh. Parana teh molongo. Terekel ka para. Cicing di para maksudna mereka daguan heesna nu boga imah. Boga imah. Aya nu boga imah lain hees da sono balik ti Arab. Atuh. Eta bagus dalahar. Jam 8 joger we caritana gatrik. Daerah caturnya kan. Cangkang jajamu pabalatak obat kuat. Aduh. Eta bangsa ti luhur kieu. Ulu itu si goblok. Sugan aing dek hees. Nengo. Dulu itu bujurna nepi ka tapak bisul wungkul. Eta sono urang ka pamajikan nepi ka jam 12 peuting teh teu eureun-eureun. Ger deui we nya. Ger deui we nepi ka 3 rit. 2 tahun atuh kitu. Jam 2, jam 3, jam 4 masih kene. Eta bangsat geus kesel we ti luhur. Beuh eta si goblok ira harek heesna ieu teh. Celengkeung adan ti lebak kadenge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain salat maneh teh ngedekul kene we. Ya, da isu kage adan deui. Isu gaya kene adan. Caritana geus goprak keun langkara kecape meureun. Eta salakina ngusapan pamajikanana, mama. Amwing. Sayangku, my honey, darling. Tepangih 2 tahun teh nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat ambak ti luhur. Kumaha kan? Bari kabur diteumrak eta mah kaso-kaso jeung genteng. Bari kabur bari ngomong kieu. Da dumeh tadi ngadenge, Nyai bojo akang nepi ka ulenan kieu. Ambak eta bangsat ti luhur. Bari neumrak kaso-kaso. Sakalian kalapaan anjing. Goblok bertak kitu. Lompat mapai galeng. Ai geus jauh teh nyarobok deui. Make cengek anjing. Tidak kesal teh kan. Keur mah kesal ngadege kitu teh. Aduh ampun. Hayang seungit make. Ai rupa-rupa dongeng ngaralu. Aya deui nu balik ti Sumatera. Sumatera. Nu balik ti Sumatera rek balik ka Jawa Barat apa numpak kapal feri nya kana feri di Bangkahuni geuning ka Merak numpak kapal nyebrang balik mun ka dieu ka Jawa Barat aya di tengah laut kalaluar tamuatan teh maksudna meureunnan hayang nempo pemandangan laut dina dek ngajajar dina dek teh eta mah keur kitu jo cerit teh awewe satengah tubuh. Kumaha? Tulung. Bapak
si horeng kantong na murag ka laut Ka laut. itu kantong kuring makaning duit 10 juta pek cenah cokot duit nama 5 juta mah keur nah jeung kuring 5 juta ewang eta surat-surat penting saha nu rek nulungan kalah mararong aja lemah teh Jayang oh sarua we jeung modaran maneh da ka laut nya oh nu wani wah gegejeret eta awewe no data mah aki-aki Kumakan. Joko ajeleng teh ka laut gejebur kecepok kabeneran eta kantong teh karawea Kumakan teh. page eta nu boga kapal teh ngalungkeun tambang bleng beunang eta tambangna teh ku si aki teh Allah alhamdulillah. bedo ka luhur teh salamet gor we surak Muji menanya. eta si aki menang pamuji atoh Allah. pan urang mah lamun dipuji teh atoh Ya atoh. si aki mah Amak kumari akang. nyokot kantong tina kantong nyokot bedog dilagar ke bedog Wah, dikaluhurkeun nya. hidup aki hidup Aki. cuk batur teh Aida. hebat aki eta aki-aki lain atoh kalah baud Udah. bari bedog di kieu Kumaha teh. montong hidup sia goblok sok ngomong sia saha nu nyuntrungkeun aing tadi si horeng lain wani aya nu nyuntrungkeun sawak meureun Lain eta luas nyentrungkeun ana. ampun eta sia karunya nya Khawatir. Boro dipuji. ya Kang. Naon aya Kang? aya pikasirieun euy Naon Kang? aya anu boga panyakit boson Boson teh naon aya? boson teh hitut wae unga ngalengkah unga hitut Oh. awewe gadis Heeh. munggaul jeung batur daerah meureun hitut wae da unga ngalengkah teh ngik kitu kayaknya bujurna teh Tuh we disadar. tilu teh anjing sakali nuturkeun baru kana rek maraban meureun Buru ka jamar roti. kabeneran hanya tak itu murah asih pangeran we Nya kumaha Kang? kabeneran aya bujang deui sarua sapanyakit Oh boson. boson ai lalaki mah pantarik kitu teh dut cek bapak-bapakna teh cenah urang kawinkeun budak teh cenah euy urang bebesanan yuk Buat sapanyakit. da sarua sapanyakit cenah abeh teh eraeun hayu atuh cenah kabeneran budakna teh daraekeun Daekeun pasti. heeh Jeung eueuh jodoh nya mending. kawinkeun budak teh ai kolot baheula geuning nya ai geus dikawinkeun ti urangna teh ti peuting teh sok diintip Bisi budak ku bapakna teh sabab isuk-isuk rek hajat deui disebut teh numas numas teh beunang ka gadisanana hartina teh geus bageur diintip ku bapakna teh kieu ai kamar pareneng di kahalangan ku bilik kungku baheula mah parene. didengengekeun anak teh Bisi budak teh hade. hari panganten da pogo pesapanyakit ai biasana mah mua peuting teh ngik tah ayeuna mah aya sarakina mah aya nu nemalan ngik dut tah bapana ngintip kieu we dut Nah hanya belah. Aya cenah ngikna eueuh ai barang aya di bemeu. melang urang ka anakna sieun dipaehan toong we ka itu deket ka panto pantona teh kabeneran deh lain ku panto Kureregan. ku baligo urut urut teu baheula nu ele. dibukakeun saeutik oh paingan dut wungkul da keur dipake geuning sia teh heeh beureuh katutup liangna Katutup kacocokan we Kang. alah ai budak awewe na mun katempo bapana noong kajeleng teh lalakina reuwas meureun eta hitu teh meureun asa kabukakeun lawangna jo tuwiu wah eta masalah modal ratang marupana sirine
cocoknya saya kebukakan RT keracunan. saya RW para raih kan Halus na, arawit oke. isuk-isuk teh beurit aya genep gempar virus hitut alah ampun itu Kang heuy eta nu panasan teh Kang panasan ku naon nu panasan ku anak geuningan naon dongeng panasan ku milik anak dongeng jelema panasan ku milik anak geuningan kumaha teh dongeng teh dongengkeun ku akang abdi naon dongengkeun ku akang abdi poho deui oh ya teh nyaho kumaha dongeng teh teh alah ampun heuh alhamdulillah nya euy doana dewek rek ka sawarga atuh ieu didoakeun pisan heeh sing salamet bisa ngumpulung deui ujang